Ajik anjir kudu kumaha deui ieu ngomong anjir. Oke guys, kembali lagi di channel Eljain 17. Yang baru bergabung selamat datang, yang belum subscribe silahkan di subscribe. Jangan lupa di like, comment, and share ya guys, agar saya terus bersemangat membuat konten dan channel ini semakin berkembang. Doakan ya guys ya. Tanpa banyak basa-basi, langsung saja kita eksekusi ke video yang pertama. Daun tak si botak gering. Nyoledat ajik sampona nyoledat. Di mana ti nggak tahu botak di sampoan udah mulai bukan ajik. Tah nu kitu nu gelo teh. Podar. Puas. Eta teh karmanya guys ya. Garing. Bisa berjalan masuk dulu. Mana bisa sih orang tinggal di tempat kayak gini? Buang kan sampahnya, emang sampah bisa jalan sendiri. Eta mah lain sampah berjalan sendiri ajik. Eta mah sampah masyarakat karena Apakah aku harus jadi Upin? Agar kamu mencintaiku. Betul. Anu urusanana ajik Ubin. Bogoh ka maneh. Teu ngarti. Jadi congcorang pantesna sia mah anjing di congcorang. Ajik jorang mah deh anjir. Jika ada aing erek dahon anjir jorang diomongkeun we ulahnya barudak. Heureuy da ulah kitu euy. Nyerakeun si ajik jorang itu mah. Eta anu otakna geus di besiku setan-setan cabul teh kitu. Alah. Anjir. Bahe euy. Murag si ajik anu kasur. Murag ajik bahe kuat ka nyod gitu euy. Cewek. Namanya lo siapa, Mas? Kenyamayan gua. Aku lanang Mas, tukang ajar goblok. naik kon. Hancuk. Ajik sugan teh aoy, ajik eta tempat jajang. Si jajang. Ada serius di towel si ajik eta tempat lalaki euy. Ngamuk jadi. Ajik aki-aki cabul si goblok pakai jeung dikodok nu kituna sagala aing ngarti nah dikodok nu kituna anjing eta awewe teh pan keur diberkati heuh nah beutik kodok anjing tah si eta teh si buah-buahan teh anjing loba ditinggali ka batur loba diumbar-umbar tah si beulah dadana teh anjing. Jadi loba dosa anjing tah si buah dadana teh si buah-buahan teh jadi diberkati sekalian anjing. Anjing kada beli aki-aki teh goblok aing wae teh tan pernah gitu ka batur ieu geus kolot kitu keneh tuman si anjing. Daun anjing Ultraman. Si anjing naon nanya. Oh gitu merenya lamun superhero monster teh gabut teh gitu anyangan atane si ajik. Iya. Tahun deui ajik Spiderman deui capek aing euy.
Anjing seperti Spiderman kentong. Anjing. Anjir, mun aing jadi si Dipa tah. Mau aing jadi si Dipa anjing mau pernah libur sekalipun diajar. Baca. Aing bakal pernah libur anjing. Lamun dia anu ngajarkeun kieu. Naon maksudna anjir? Aduh gelo ge bisa kan atuh silap kitu mah anjir mah. Babari atuh nu kitu aya mah anjing. Alah si anjingnya. Nu teu penting oge kudu we ku aing teh di reaction kitu heuh. Garing. Tes dibuka gaskeun ba. Kudu kumaha deui ngomong anjir. Dibuka oge eta jaket. Geus pikiran geus ka mana-mana euy. Mau dibuka jaket. Mau dibuka kabeh geus hancur anjing. Anjing. Indonesia. Tah nu kieu anu disebut berkibarlah Indonesia ku anjing. Indonesia berkibar tidak perlu di atas angin ya guys ya anjing. Di atas dada pun bisa berkibar. Goblok hayam teu bodoh si anjing. Anjing beak buluna tutung jeung awak-awakna. Aneh si anjing. Asup ka dusina beak rontok buka jeung awakna tutung. Anjing kata main Gunung Himalaya deui anjing Gunung Semeru. Pot kebadak kitu mulus euy eta. Panandean tai si anjing buat kamulus kitu euy. Keplak teh euy cigana euy eundeur. Ampun anjing. Oke guys, nuhun ya guys nonton video ya. Terima kasih yang udah nonton sampai akhir. Yang udah subscribe, like, comment, and share. Atur nuhun. Terima kasih semuanya ya.